lagu naon ieu teh margenah-genah teuing. Di tempat ieu Karang Nunggal ieu teh. Ulah kaget we ieu kadatangan urang. Ih sawios mangga. Kumanear nu kitu, heeh. Geuna teh lagu eta. Halus da Omateng pahiri-hiri tandarkeun citra mandiri ulah waras Sukaseri mun can panggih jati diri. Ngedakeun gerentas hate Naon atuh sok naon caripakeun ngabogaan boga naon cita-cita can laksana naon anu cita-cita teh atuju sok kacarita maksud hayang ngacungdungda Raja Seni sapanjang aya keneh Pak Haji Sidik dilaksanakeun sareng keluarga Seni Sunda Pak Haji Sidik anu Hermawan miara kabudayaan geus jadi kewajiban putra Sunda. Hayu rampa saluyu sing saletang salajengna kumaha mamahaan kesenian Ibu Hajah Nini ngajadi cirengmu jana bangsa Pak Haji
denta kapercantenan Duryodana sampun tumugi dateng ngarsa kuliraha ngandika lu naon detina ti corona teh euy tanyakeun kayaknya kolecer bahadom juga nama bade tumaros dupi kampung tumaritis teh leres ieu bapak sumuhun nun leres sumuhun nuhun atuh dupi salira teh saha ngaranna upami di persanten Masim Kuring teh Ki Sabda Palon Ki Sabda Palon leres atanapi Semar ya Semar loh luas euy Semar sumuhun aya eta anu tukang pun anak ieu teh abdi Komar cepot sanes Komarna sia teh ai itu nu tukang abdi Parto aduh anu sok dina bala-bala lain bala-bala ngelaba gitu nya sia teh jual gitu pistol teh benar itu Semar sumuhun geus pangi ngaran Semar eta geus pangi eta ngaran Semar geus pangi nah euy kawas nu atoh papanggih jeung bapak dewek teh borek lagi jika nu bunga boga hutang teu sugan nginjem duit ka bangkrut nah sapertos nu atoh kulan penak sareng pun bapak teh ih lain atoh deui bogoheun meureun